Assalamualaikum. Terus di mana, Cois? Eta, terus nagih wayang di Pak Haji Hasan, nuju Jabal Mangkarman. Can dipulangkeun wae eta wayang. Dasar si Karman mah goblok ieu mah. Yang ge atuh, Ce. Pabing ge pami pendak pabing ditagih. Muhun atuh, Kang. Muhun, mangga. Mangga, Ce. Dasar si Karman, duh. Aing si beureum ieu mah modar geranyaan yeuh.
babi teh budak kagawe keun ka aing yeuh. Padahal kira deukeut kitu aing ngancaran teh. Padareun mah. Aya naon juragan? Beungeut sia-sia ulah ngagawekeun ka aing teh. Munar manir aing mah wadang haneut dikira deket. Ieu teh jauh sia teh. Hayo geura dahar. Kapok beungeut sia ku aing. Sumuhun, Pak, areungap keneh ieu teh. Manya areungap ti kamari sia teh. Ngakanaon euy. Sumuhunkeun weh, Pak, simpen di saung. Awas sia teh nya tuh di babuk dahulu sia ku aing. Dahar sia. Tapi hatur Gusti diterima simbalan. Iya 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 iya. Ah, mana loyang teh? Teu aya jang mamah na geu pendak sareng Mang Karman. Teuing urang mah bukana mah hayang wayah. Engke ka mamah pangcanakeun ka dununganana. Atos jang, atos. Atos. Wani-wani sia ngahina ka kaula. Raden Amar Watasuta. Raden Amarta. Raden Amarwata. Raden Amrata. Tega pati. Tega. Tega lara. Tega. Rrrr. Ah. Up. Pak. Aduh, Pak Gujud. Eh. Mana di itu? Ah, sok. Ah. Benerkan lah, oi. Bohong lah, oi. Sep. Up. Wah. Pang, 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 pang. Ah. Bawa ke dia. Set. Bener karasa. Beung aing tepi ka muter. Sia make ilmu naon bieu? Aing make ilmu kalikiben. Ari sia. Aing make ilmu adu gelajar. Hup. Pang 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 pang. Sia sok karasa teh sia. Parasa ku kaula. Ah. Jadi aing kudu nangan si Karman euy. Wah. Itu geuningan. Cicing lah sia ku aing di dieu yeuh. Man bantang pun banting. Man. Itu mana di teangan ku ceuis. Man cacap. Cuis. Cuis saha inung sojon? Oh, nanyakeun wayang. Lah, diinya mah ku aing kitu lah. Wayang mah. Oh, sok-sok bikeun. Kol kede bangsatkeun geura. Cap ka dieu. Paduli aing mah disebut bangsat ge lah. Naon? Aing mah aral, cap ningali bangsa ieu teh cap. Yeuh. Mending keneh aing bangsat. Buktina aya ngabangsat. Daripada air anu dilaluhur cap hayo we janji ari buktina eueuh aing mah ngabangsa tara loba janji tapi buktina aya. Oh heueuh man euy nya bener teh tingali ayeuna bangsat bangsat jaman ayeuna ngaja aing mah yeuh cenah malikir dimimiti mulai bangsat hayam bangsat marmot tepikeun ka digebugan cap awor-aworan getih tapi ka pae nah ari bangsat miliaran tah koruptor. Masih keneh bisa nyaman ini di bui, di panjara. Bisa lalajo tipi, bahkan bisa ulin. Rek dibawa ke mana bangsa ieu teh cap. Oh, urang teh kudu kritis cap. Sebagai rakyat yang bersahaja, berwibawa, bermartabat. Atuh lamun misalkan saeutik-saeutik bangsa na ngarobah ieu ideologi teh. Mudah-mudahan ka para pamimpin oge rarubah cap. Kitu. Wah bener maneh man euy. Daing mah aral cap sabenerna mah. Ari kieu nya cap.
aing teh ngabangsat ngaja yeuh. Aing teh kaceluk ka awun-awun yeuh nya. Ka sohor aing teh jawara, tukang bobok, tukang tarok. Aya teu nu wani ngadodog ka dieu yeuh, lemur si Ojon. Ngaja aing mah. Da ku jaman ayeuna mah jelema teh ari nu disebut jawara, anu boga pangkat, nu beunghar, nu martabatna luhur dihargaan. Ari jelema biasa-biasa macap direret oge henteu. Coba bayangkeun ku sia tah. Ngaja aing mah tah sok ka dieu tah lamun si Ojon. Cing aing cenah malikir lah. Ah, dieur sia mah man ah. Euy, jadi man. Naon? Tu ditalatahan ku ajasan. Citangat neuran si Ahmad. Aduh, astagfirullahaladzim. Poho enteng geus beurang. Sok buruk. Atuh ieu mape lah, cap. Tah, kitu atuh. Kada sia tah mape aing nya, aing rek nganturan heula. Mun dipaenkeun maot sia. Aman. Ah, nang wayang euy. Allah, Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asror wa tiryakil agyar wa miftahil babil yasar Sayyidina Muhammadinil Muhtar Walihil Athar Wa Ashabihil Ahyar Adadani Amillahi Wa Ifdoli. Goblog si Ahmad. Alus pagawai nama euy. Pacul hiji tapi tapakna kuat S10 kieu teh. Bener. Keelmu naon teh si Ahmad euy? Hade gawe nama lah. Sodang rewas siapa? Rewas siapa sodang? Geus di mana, Mang? Aing geus nganteran si Ahmad. Aya ku aneh dang euy. Aneh kunaon, Mang? Eta si Ahmad teh nya pacul mah hiji, tapi sapakna aya 10 euy. Nah, habis kitu, Mang. Bener. Goblok teh si Beureum teh. Goblok kunaon, Mang? Aing nganteran yeuh, geus sabaraha kali nganteran. Tidahkan sama sekali. Coba bayangkeun sia. Jadi dahar? Goblok kan si Beureum. Si Ahmad ga dahar naon atuh, Mang? Teuing ah. Bejak nu bisa kadunungan lah ka ditu. Nah teu ku, Mang. Aing rek nyokot wayang di kecap, wayang aing bisa dijual kecap lah. Oh, siap, Mang. Aidina Muhammadinil Muhtani Amillahi Allahumma sholli ala nuril anwar wa asiril asror wa atir yakil agyar wa miftahil babil yasar. Thank you.
Ulur sepuh utamina urang iman kedah pentu sujud kayang aku sangkan hirup entalingmu sempurna sukma raga anu dipuntun mang sok mang ga juragan aya priyogi naon mau tanya rumahnya Pak Haji Hasan sebelah mana ya? Oh itu mah majikan saya bos, Pak Haji Hasan baru gimana maksudnya mang? Baru saja tidur. Ini saya mau melamar Ratna Mintasi. Sudah lama saya mencari rumahnya. Kata orang sih di kampung sini. Oh, Ratna Mintasi. Mangga, mangga, mangga. Saya antar. Ayo tuh, mangga, mangga. Saya antar. Jiwa nusa kitu mana? Ulah sampai ka goda ku dunya. Muga dijaga ejeng diriksa. Segala pengaruh beda salang kana rusak batina. Untuk hajasan ke sari, oi, mantap, mantap. Aduh. Sekali. Assalamualaikum. Eh, Kang. Punten, Kang. Oh, wah. Ya, aya tamu. Ayo, oh, ya. Nenon. Punana. Ya, pi aing dunungan maneh, heuh. Masuk aja rumah mah. Mun-mun ta. Eh, silakan, Mister. Tidak boleh imah dang euy. Permisi, juragan. Oke. Okay. Thank you, thank you, thank you. Mau ketemu Pak Haji Hasan? Oh, ini saya Haji Hasan. Oh, Pak Haji Hasan. Oh, iya. Silakan duduk, silakan duduk. Oh, aduh. Iya. Ini kenapa ini? Mau ada perlu apa nih? Mau minta-minta sini? Saya mau melamar Ratna Mintasi. Oh, cocok ini Haji Hasan nih. Saudagar kaya. Iya, sok silakan. Aduh. Haji. Ini diopi dulu ini namanya ubi kalau bahasa Cinanya huqi. Ya. Oh, iya, silakan, silakan. Iya, udah jangan jangan liatin aja. Gimana? Mau kermintar sih? Iya. Sakedap. Sakedap naon bahasa Inggrisna? Quick. Tungguan. Neng. Tidak boleh. Duduk dulu di sini. Tidak boleh ini. Aya naon? Api-api we nya, api-api cicing. Neng, ka sate kana dieu. Saha eta teh? Ieu teh ngalamar jadi urang Inggris. Kumaha, Daek? Alim. Kan loba duit alim. Anu bajuna alus. Alimah mah. Tuh, Mister, si Nengnya alimeun. Tidak mau si nyengnya ya.
Nanti Mister kesini lagi kalau tidak hujan. Pas Sabtu, oke? Oke, yes, no problem. Ya, bawa uangnya lagi kesini, oke? Oke. Ada orang bawa dibalik, Cete. Maka dibawa ke dia, tuh. Silakan, silakan, Mister. Nanti kesini lagi kalau tidak hujan, ya? Yes, yes. Iya, ini. Ini bawa ini, hui ini. Ya, Sok, satu. Bagus, nggak apa-apa. Ayo. Ya, Haji. Sok, silakan. Ya, Haji Hasan nih, Haji Hasan. Assalamualaikum. Hai, Sok, Sok, itu. Lupa lah. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Si Ma. Ya, ya, wai. Kumara seberem dipasang di HD. Cakap. Hei, Pak Naib. Cager si Lengcet. Alhamdulillah. Si Neng mana si Neng? Aya, tapi ulah mau balik si Karman. Siun aja sih ya tante. Baik tayang nyamuk. Apa nama iya surat? Yang nyamuk orang kudu nepi kasih nenek. Biasa wae Pak Naib. Tapi lah mau temake duit mah. Bisa-bisa nepi ke banget oteng, banget oteng nah. Tayang nyamuk, mana kudu nepi kasih nenek. Nuhun Pak Naib. Oh, ayo. Kumanos bodoh. Mat, Aron, mat. Mat, Aron, siapa ini? Kenaon, Pak. Kok dia udah batu, yuk? Goblok, ping, eksitun, pisan, betir. Yuk. Siapa nanti udah hardi wae? Ya bisi gering, ke pahajinya lah kena ke aing. Ajarkan ku aing jadi anturan. Siapa ulah ngesekin, oi. Jadi kawas kudak sete nurup cupu karena kopi Asia. Coba aing teh. Gidi. Mawanu hanut, balik kuadang hanut, kos ngegoblok aing teh. Bejakeun sia ku aing ka pagi. Ayo geradahar. Sumuhun. Ulah sumuhun sia teh. Ayo geradahar. Bos budak pisan sia aing teh poe isuk ka dieu mun teu dahar di. Mawetkeun sia ka gawir. Tuh kumaha di itu tuh, di itu di gawir tuh. Neng, kah bu? Neng ningali Mang Karman tuh. Duka tuh bu. Tadi ge enjing-enjing anu milarian. Haruskeun wayang. Nah kemana atuhnya ari Mang Karman teh? Yuk, ku ibu teh rek dititah nganteuran ka Mang Ahmad. Muhun atuh bu. Ke urang calukan heula kepada manusia sanis. Sugan aya nu ningangeun. Nya, sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadedang. Susu kade. Aya naon juraga? Kieu dang. Pangna dipanggil ku Mama Haji ka dieu.
Mama Haji terek ngingetan ka Ilaing. Lamun Ilaing barang gawe, sing balik, ulah barang gawe asal-asalan. Mama Haji mah lain ngambek tepupugu. Tapi Mama Haji tetarima lamun hasil pagawean Ilaing jadi jiga kitu patut. Ya, itu contohnya tuh, pager. Nyen pager kitu wae kita bisa gini. Kakak kitu jadina. Mama Haji mah nitah teh lain ku ngewa. Titah barang gawe itu iya lain. Dang, indung Ilaing nitipkan Ilaing ka dieu teh. Laina ukur dititah gawe hungkul. Laina ukur dititah barang dahar hungkul. Manok hungkul di dieu. Tapi sing bebenangan euy. Si Laing pek di dieu digawe. Naon gawekeun? Teu mimiti macul, ngarambet. Ngenerkeun kenteng. Ngalasuluh, ngeusian cai. Kabeh gawekeun. Tong pilih-pilih. Sing nepi ka bisa, sing nepi ka ahli. Sabab Mama Haji moal nitah ka jalma anu lain ahlina. Da ari nitah barang gawe teh kudu ka ahlina. Lamun nitah lain ka ahlina, tunggu ka ancuranana. Maneh daek barang gawe asal-asalan juga kitu, tah pager buktina. Mata pek gawekeun sing soson-soson, sing bener-bener. Lamun teu nyaho tanyakeun. Harti muhun dunungan. Sing nepi ka ahli sagala oge. Gawekeun ku odang. Arah Ilaing jadi bisa, lamun geus bisa Ilaing jadi ahli. Pan ari jadi jelema teh yeuh kudu jadi jalma anu mangpaat keur balarea. Lamun Ilaing jadi ahli mah pan jadi mangpaat pasti bakal loba nu ngabutuhkeun. Gajah paeh ninggalkeun gadingna. Maung paeh ninggalkeun belangna. Manusa paeh ninggalkeun karyana anu hade. Amal-amalan anu hade. Rek kumaha bisa ninggalkeun karya anu hade ari teu ahli mah. Sagala rupa pagawean ge kudu dibikeun ka ahlina. Lamun dibikeunna lain kanu ahlina, tang teu bakal ancur, awut-awutan hasilna. Kaharti dah. Mohon juragan kahartos. Heuk. Sakitu ti Mama Hajinya. Isuk deui lamun dititah ku Mama Haji, gawekeun sing bener. Gawekeun sing soson-soson. Sing serius barang gawe teh. Ngarah odang bisa nepi ka ahlina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih. Naon teh teman? Aduh, pusingan rusep ieu mah didangukeun ageu doh. Ih. Rungsep teh rungsep kunaon, pusing-pusing kunaon. Ning paehanna si Berem teh lah. Heueuh, aya naon eta teh? Ieu kan, yeuh. Abi teh nganteran geus 7 poe 7 peuting kan ceuk hadarupana. Nya, heeh. Sama sekali teh didahar kan ku si Berem teh tah. Goblog teh budak teh. Yeulah, ieu kan abi mah kan. Rek wak cabalaka ena mah ka juragan. Naon-naon cicit. Bisi aya kumaonam yeuh, bisi Cibeureum teh disabat teh sirahna ku Karman yeuh. Eta budak teh teu daekeun dahar gan sama sekali lah. Mending gebogahan, mending paehan atau mending eureunkeun. Ke heula mah. Ari gawe na kumaha eta budak teh? Ari gawe na mah cocok gan halus Cibeureum teh. Tah. Lamun gawe na cocok berarti lain si Ahmad anu goblok teh, tapi sia anu goblok. Ari abi goblok naon kan? Nya heueuh atuh sia anu goblok mah. Ku sia dianteuran si Ahmad teh, nya. Terus ku si Ahmad teu didahar. Ari ku sia naon atuh make dieung dianteuran deui. Pan sia anu goblok euy. Oh, si Burung jadi murid ka aing ye. Penting ku sia tanya geura sok. Eta jelema teh nya boa teu biasa ngadahar samu, boa biasana dahar roti. Apan beda-beda jelema teh man euy? Iya mah ku si Ahmad teu didahar, hayo dianteuran deui pan sia nu goblok euy. Matak ulah nyebutkeun goblok ka si Ahmad teh yeuh, da sia nu eugeug mah.
Matak nges kieu we. Isukan penting ku dia tanya. Eta jelema teh naon? Boa boga kahayang. Awas, isukan tanya ku dia. Muhun kan. Goblok si beureum jadi aing nu dicarekan yeuh. Aing dicarekan lah si beureum goblok. Naon sih sodang? Sampai si kuaing goblok. Kuring kuan sia. Agis. Waduh. Si Karman. Oh, belakang si beureum lah. Nah ini aja si Carta. Aing jadi imam di AAA yuk. Ah Karman, kemana eta si beureum ka aing nganggap budak borok hulu eta si goblok kita. Hina ka aing. Tabat ku aing jeung saung-saungna sukarna. Ternyata deui ku aing bener barantas teh. Hina ka aing. Celuk ka aun-aun aing teh jawara yeuh. Thank you.
Jang. Mah, tagi dulu ya tuh yang teh mah. Mohon engke kumah panyandakeun kumah diikhtiaran sugan bebenangan Jang. Atos Jang. Atos. Angkat telanya, doakan cimu benangan. Ngarep ayeuna kudu urang. Geura masak keur si Ahmad. Besok. Beres candang teu, Dang? Beres meureun, Mang. Kebersihan kabeh tuh. Kotor keneh. Heuh, pokona aya naon nih? Ulah sampai ka kotor, pokona lamun aya kuman saja baning naon, bersihan kabeh tadang tah. Mun atuh, Mang. Siap lah. Tuk, tuk, tingali. Bu, aya naon gelis? Mah Ahmad teh gini, sae nya da mamat. Ahmad. Saha Ahmad teh, Neng? Iya, Mang Ahmad. Eta nu pada mangaku pea beureum. Oh, Ahmad. Muhun Mang Ahmad, Bu. Ke Neng naha? Jo. Ngarioskeun Mang Ahmad. Punten. Mangga, mangga, Mang kalebet. Punten Bu Hajah. Abdi teh bade naroskeun wayang. Eh, ari Mang saha kitu? Abdi teh Mang Maman, bapana Ojon. Oh, bapana Ojon. Muhun Mang, tadi ge siang Ceuis teh ka dieu naroskeun wayang. Muhun eta teh pun bojo. Oh, Mang, da wayangna ge asa nama ku Mang Karman. Eh, Mang Karman? Muhun. Dicacana ku Mang Karman. Leres Mang Karman? Leres, Mang. Aduh, Mang Karman. Nah, bet aduh. Tadi cana budak ceri kuai. Ari tadi cana urusan asal Mang Karman itu. Oh, nyantos watu. Engke, ku ibu enya orang taroskeun ka Mang Karman. Ah, uyos ibu tekedah, tekedah pang naroskeun uyos. Keun ke abi meser di ka kota eta mah ibu tekedah pang nyandakeun uyos ibu. Astagfirullahaladzim. Mangka hade ah. Mangga ibu, assalamualaikum. Mangga, waalaikumsalam. Isi emang ku naon. Ya wae. Ya wae. Dang. Wah asnya euy. Unggal poe bulak balik. Lelaan ka hayang budak. Nagi wayang ke si Karman. Tapi ku kitu nama sanuani ke si Karman. Tomboro cuy sayuna. Dunungan ya dunungan. Ya oleg teku si goblok mata. Cap. Jika nama itu pesan ker kahuripan. Atu dasa anu wanika jawara. Ayuna cuy. Jelema biasa. Na jandina kayaan bener oge. Angger. Kasih Karman mamual mempan. Rek bener rek salah oge. Kumaka hayang si Karman. Ayeuna imah pesen keur arurang cap. Eta mah moal kareret ku jelema anu kapalang ku dunya mah cap. Wah, bener maneh Dang. Meureun si Karman teh mere bacaeun ye keur urang salarea. Yen bangsa ayeuna teh samodel kitu. Rakyat leutik siga urang mah geus moal direret-reret acan, geus moal didenge-denge acan sagala aspirasi oge. Komo kudu dilaluhur mah. Tah, sila inginan ngarti cap euy. Wah, waboh mana dek jadi si Karman Dang euy. Lain gitu cap euy. Urang jelema leutik pamikiran nepi ka dinya. Aye jelema nu dilaluhur kamarana wae cap. Oh nya bareur ieu teh tah si goblok. Karon gede tambuh we beuteungna. Melaan ngahakan duit rakyat tah. Si Karman
naon euy. Keur nyaman wae teh. Teu mang, teu mang. Urang geus begadang yeur. Yeur duh. Mang mang. Cigana mah. Ieu sakeuding direk nyari beuteung euy. Tuh tuh karasa gede euy. Sia sorang aya-aya wae sia goblok. Naon mane cap euy. Begadang mah duh. Yeur. Can sare mane? Acan. Yeuh, cap. Sare mah 2 jam oge cukup. Aslina man, asli. Ngan saya sana we saminggu. Wow. Cokot we sesa urang mah. Emang da ka mana atuh mamawa bedog? Aing rek mehan si Ahmad. Weh, tong kitu siga kasato wae. Keur ngadaguan si Edoh masak. Lamun sangunang geus aya, aing rek nganteran si Ahmad. Lamun si Ahmad teu daek nyatu, sabet ku aing cirahna. Eh, nah kitu. Geus teu daek nyatu cap. Kurang leuwih geus saminggu. Coba bayangkeun ku sia. Daharna naon atuh, Mang? Bancet meun di sawah. Bancet gaang bujur meun di hak antek ku si goblok teh. Sangu mah watu dileret. Wah, yang lauk emas meureun, Mang. Meureunan euy. Tanyakeun atuh karunya. Rejek Haji Hasan oge kitu cap euy. Boa eta budak teh teu nuang sangu. Boa teuing meureun kahakana teh. Gaang atuh nepi meureunan manehna teh cap ngahakanan bangsal. Jiga nama si Ahmad teh kahakana teh bangsal cap. Nah, parupa maneh mah mana. Da sangu mah kuat diakan euy. Bener yakin cap imah mun si Ahmad nya teu nyatu keneh ku aing. Sahabat ku aing huluna kamari ge ku aing di sawah di babadan jijit tah pararae naon rupae teh buyur biar mana geus ah balik ah goblok si beureum lah gawe keun ka aing pisan kecap ka dieu sia naon ka dieu geura ka dieu sia ka dieu ce aing teh keur ceramah yeu sok diuk dirinya aing deuk nyokot sangu. Balik ah Karman mah goblok sia ah Karman mah sia kecap goblok sia sia goblok sia ku aing sia kecap aku pan padek ku aing aku pan. Eh, Odang, ninggal Mang Karman teu? Ninggal? Tadi mah sarang si kecap. Iya. Panganteurankeun heula ka Mang Ahmad wartoskeun ka Mang Karman. Percuma, Neng, dianteuran oge. Moal dituang-tuang. Mang Karman tos nganteuran 7 dinten oge. Angger teu dituang-tuang ku Mang Ahmad. Geuningan. Yeuk, calukan heula we ka Mang Karman, duarang ka dieu anteuran ka Mang Ahmad. Mohon atuh, Neng. Assalamualaikum. Mohon mangga, waalaikumsalam. Kecap itu mana? Mang, Daneng, aing apal di tangan turun. Karo blok kabeh lah. Kieu carana mah? Ning balik we. Naon pasya wae jeung si Karman? Emang, Karman, aing teh niat usaha ka dieu teh. Kadang pasea jeung si Karman. Asar, Karman.
abong jawara sekarman lah. Mending balik ya mah. Kerbau. Budak di kampung, cara mang kita? Alhamdulillah, ya. Nah, aku cara jaga mak. Ari si mama aya keneh. Alhamdulillah aya tu si mama. Panang wae. Aku lamar. Ari si bapa pada melana naon? Bapa mah. Ngurus kuda we. Naon deui? Ngurus kuda. Bari mah anu biji kuda teh. Sok dipake babalapan teu. Balapan. Cara meunang jam ah. Duh, cek. Ya kulah patuh nomor sihan. Pat eueuh lauk hiji-hiji acan. Cai nepi ka saat. Deudeuh teuing ya kulah nu si Eneng. Itu da jang. Saha deui dibersihanna? Heueuh, cek. Pagawe mung opat-opatna. Nu lainna mah gawe di mendingan gawe na teh lain di dieu. Lolobana di sawah. Naon cap euy? Meni lewat kitu. Naon? Kunaon cap? Mi HP si Neng. Mi HP naon? Kurang deuk balik. Mi HP doma. Ek bikang hiji-hijina. Maneh rek ka mana, Cap? Urang deuk balik. Tong balik euy. Urang di dieu batur. Kunaon maneh make rek balik, Cap? Aing. Naon di asongan bedog ku si Karman. Aduh, si Karman. Tuh gawe pisan. Kembali ka tu cap. Mae teh karunya ka urang. Kembali ka dia. Kare cap jalan cap. Cap. Kembali. Eh,
naon atuh ieu teh? Budak syarah. Ai maneh kunaon? Si Karman dudungan. Ku si Karman. Ku sebuah. Bener ku maneh man? Ain. Urang dudungan eta mah tadina nu kareci. Oh. Nah, ai manehnya aduh ya Allah, nepi ka kieu-kieu teh man atuh cing atuh man ulah. Di kumaha atuh ieu teh? Ieu teh kan pagawe yeuh. Eta teh ngadu kareci. Terus depot we hayo pasang 20 depot 20 depot jadi lewe sia deui meni epes mayar pisan lawan si Karman mah lawan mau bedog atuh da dunuan mau bedog oh kita tong nah atuh man ai maneh meni balaga-balaga teuing eh memang maneh teh boga naon si man. Memang ari memang mah memang dudungan. Wing mah geus teu bogana naon. Batu aligi geus dibawaan ku dudungan. Kodam beak kabeh. Tapi catet dudungan, urang mah boga sombong jeung polontong. Aduh. Si Karman ya. Hehehe. Karman. Adieu. Si Karman. Ai sia atuh deui. Naon eta make jeung mamawa gembolan sagala? Arek di kamanakeun? Balik we duluan. Ih atuh Cep, heh. Tong balik yeuh. Kurang kumaha dunungan teh? Tah, dengekeun. Di dieu mah kurang kumaha ngeunah. Maneh sare, dahar tinggal dahar. Gawe we di dieu nya. Gawekeun naon anu bisa digawekeun? Teu hese di dieu mah. Pira kadar ngurus kebon, ngurus sawah. Mun aya nu teu nyaho naon tanyakeun ka si Karma. Si Karman galak, bebeja ka uing, ka mama ka dieu. Geus aya mah tong tong make bejeung balik sagala. Suhun atuh duluan. Oh. Nah, itu. Si Karman. Kang, gini nggak sore ya teh? Neng badannya mau ngelanya? Oh iya. Sangat punya. Badai nyangu, Akang. Oh iya. Sok neng. Lompatan. Nah, nengyo aing kos nengyo naon si garo blog lah. Ayo Mang Karman, ayo Mang Karman. Ada yang Mang Karman. Nyaan babi teh sangu kuatir dicomot-comot acan. Modar sia ku aing ayeuna. Kana sia goblok. Rampung teu sia ku aing.
ayah isa konyol. Waduh, amat ya. Ayah naon, Pak. Ayah naon, ayah naon. Sok ada yang ada kena galangan ya. Rampung jadi siapa. Diuk. Goblok teh. Sok kada ngadengklak nagalengan ye. Man. Aing nyarita ye hayu nanya. Itu tuh. Itu kagawir teh jero. Tak kanap ge jero. Sia mun teu jawab ku aing dipabeutkeun sia ku aing kalebak. Sia kunaon teu dahar 7 peuting kunaon sia teh? Iya, aing nu dicarekana ku juragan. Aing mah kieu mah, aing ka dieu teh penting. Khusus rek nanya sia. Sia teh hayang naon sia teh? Hah? Teu hayang naon-naon. Tangkurak teh sia teh jawab sia teh. Yeuh, lamun sia teh hayang lauk naon sia teh? Aya juragan arek hayang. Hayang naon sia? Hayang eta. Ulah nu ngeunah teuing weh. Hayang lauk mas indung na hayang yuk goblok teh sia aing geus 20 tahun di dia tara hayang lauk mas sagala tara ngabangkit juga tangkurak sia sia teh mainak krawas ya aya keneh sia ka hayang aya juragan nah ya keneh di bae hayang naon sia atuh pamitos aya pais lauk mas indung na hayang jeung goreng-goreng hayang. Oh, ilaha illallah. Enak rawas ya Ahmad. Bener sih teh nurup cupu kana kopi sia teh bener yeuh. Sia teh make jeung hayang lauk hayam sagala ngaran hirup-hirup kuli macul Ahmad. Cangkurak segoblog. Aya keneh sia ka hayang? Aya juragan. Nah, aya keneh deui bae. Hayang naon deui sia? Punten juragan. Upami tos aya pais lauk mas indungna jeung goreng-goreng hayam. Ulah juragan anu nganteranana. Nah hayang kusaha sih dianteranna? Punten. Abi teh hayang dianteran ku Ratna minta sih. Ilah. Goblok ya. Hayang kusaha sih ya. Hayang dianteran ku Ratna minta sih. Oh, cek adi saman. Goblok pisan sia teh. Ah. Naon kaya sayang si Ahmad kenaon ya ayeuna tas kasih kasep yeuh cobaan eta atuh telepon taseeng ah sok paco wae si Ahmad da kuring geus sarua malang tapi da meureunan ayeuna si Ahmad teh keur baja kasasonoan jiga na mah jeung calon ti pamajikanunana keur silih gabruk di patamanan jiga na mah. Benernya, kusue ayeuna mah
Nyumbuhkeun atuh Kang. Ah. Nyumbuhkeun atuh aya. Hayu atuh. Ke mana? Urang sini gapi. Di mana? Kamu. Sanajan dihina-hina ge, da moal bisa hina, ari teu dihinakeun ku Allah mah. Layazilu wa malaet, wa mayazilu man adaet. Waalaikumsalam. Ih, kunaon maneh meni barelok kitu, Man? Aduh, Gan. Resep ieu mah didayakeun aya. Geus mending paehan teh cari beureum teh lah. Ih, kunaon, Man? Yeuh, Gan. Ngahina tah, geus kumaha juragan we ayeuna mah. Ke. Ngahina teh ngahina kumaha, Man? Salah, Gan. Yeuh, pertama ku abi ditaros, Gan. Pokna hayang lauk emas anu basa 45 kilo. Coba bayangkeun ku juragan. Pan abi ge taramenta ka juragan. Belagug ta budak teh. Goblog. Geus mending tenggelan we na malah. Yeuh, Man. Ari ceuk mama mah kieu. Eta jelema teh keur boga kahayang. Nya. Kahayangna hayang lauk emas anu bangsa 4 kilo. Apan ku gawena ge yeuh moal cukup atuh. Pan pagaweanana oge geus alus. Moal mahi atuh ah pira kadar oge lauk emas hiji. Pangalakeun we kumaneh, Man, lauk emas mah. Hah, boga relo kabeh jelema teh euy. Jeung goreng ayam di juragan. Deuh, pira kadar goreng ayam? Pangalakeun hiji kumaneh mah, Man. Aduh, beres ieu mah, Gan. Beres bener resep ieu mah lah, Gan. Urusan lauk emas jeung goreng ayam malah kuring teu bingung-bingung teuing. Ieu anu sarupa deui, Gan. Meni asa ragrag jajantung. Naon kitu anu sarupa deui teh naon? Ieu, Gan. Juragan teh nya gaduh putri hiji-hijina. Kaceluk ka aun-aun ka koncara ka jeungga pria. Bintang parawan di karasidenan ieu, Gan. Bener. Tong borok asawa, Gan. Pan kaburuan ge taras Neng mah. Sakolah ge dianterkeun kana mobil. Ieu ku si beureum, Gan. Ieu ku si beureum dititangan teuran ka sawah. Naon? Ku si beureum ditanganteuran ka sawah. Kurang ajar yeuh si Ahmad. Kieu carana mah geus ngahina ka dewek. Ajar si Ahmad. Coba bayangkeun tah ku juragan sok. Mending kebugar mending tenggelan. Naon ari maneh atuh? Jadi popolotot kitu ka dewek. Teu kumaha dunungan we saena eno kumaha sok. Pan dewek teh keur bingung ieu teh. Mohon Gan. Kumaha dunungan we. Ahmad jadi kitu kalakuan. T
terep si dakep si nuku tunggal mateni babahanan ngemutan manah natungun. Majar meneng area tinira. Atinira Satria Tandang Batara. Nong neng nang. Ganeng sete karman. Nong neng nang, nong neng nang, nang neng nong sete. Dewek teker. Nong neng nong kan. Ker bingung. Nah si Ahmad ieu kalakuan jadi kitu patut. Nong neng nang, nong neng nang, jor kakawen sagala. Ah. Ke. Kelaman. Ke heula yeuh. Man, ari ceuk dewek mah euy. Ieu teh saolah-olah jiga aya nu hayang ditepikeun ka Ratna Mintarsih. Nya. Saolah-olah ieu teh amanat. Sedengkeun ari amanat teh beurat hukumna euy. Berat. Aduh, mahanya. Angges ge we. Ayeuna mah ku si Laing geuwat tepikeun eta amanat ka Ratna Mintarsih. Nya. Eta mah geus nepi ka Ratna Mintarsih. Kumaha Ratna Mintarsih we? Mun ceuk Ratna Mintarsih teungeulan, teungeulan. Teungeulan mending gegar. Mun ceuk Ratna Mintarsih paehan, paehan. Paehan geun. Dewek tanggung jawab, man. Bener gan lah, paehan we geus ku aing geus beureum teh gan geus. Eh, naon ari sia atuh popolotot we? Teu sok kumadunungan we saehna kumaha eta mah gan. Heueuh, sok-sok ayeuna geura ka itu geura tepi gan. Beja teh. Uu gan moal ngamuk si Neng teh. Sok-sok buru-buru. Kadai ku aing paman kaum. Eh. Sis. Lah, mek kudu suntangan sagala atuh kudu ngamuk ge lah. Assalamualaikum. Salam. Kitu. Koper, geng, koper! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dedeh teuing, aya naon? Teu sinarieun. Aduh, Neng. Mamang teh bakal mencit deui jelema yeuh. Eh, Mang. Aye payana Neng mah. Urasok nyarios kitu. Aye jami mah. Ulasok disamikeun sarang sato. Dedeh teuing si Mamang. Rasa gagah sorangan. Ulasok nyarios sigah kitu ah Mang payun Neng mah. Geuleuh Mang. Kieu Neng. Pan ari nu kuli anyar teh aya nu sok make kopiah beureum. Tah, eta budak teh ngahina Neng. Balagug yeuh. Terang Neng kana sok make kopiah beureum. Oh, Mang Ahmad panginten, Mang. Heueuh, bener eta, Neng. Belagug ta budak eta. Ai Neng mah tarang ngadangu tinu belagug tepi colot kitu na mah, Mang. Mang Ahmad teh seueur nu nyarios karunya cenah teu tuang tos tuju dinten. Yeuh, Mang. Ai kana damel teh uruskeun ka tuanganana. Tuangeuna. Ulah sok ngarah tanda gina hungkul, Mang. Neng, kumamang teh dianteran, Neng. Ngante di dahar, goblok dah budak teh. Goblok kumaha, Mang? Hoyong pais lauk emas, Neng. Pan mamang ge tiba heula taramen, tak pais lauk emas ka Neng. Eta budak teh meniwani-wani teuing. Masya Allah, Mang. Ai masihan mah, kudu kana hoyongeun, Mang. Juk taroskeun ka ajengan nu mana wae ge. Aing masihan mah kudu kana hoyongeun. Yeuh, Mang. Keluarga teh kaceuluh ka awun-awun ka koncara ka jana pria pun bapa teh beunghar. Wios we aing masihan lauk emas kana damel mah, Mang. Sanajan mamah teu masihan wae. Teu nanaon. Teu nanaon, Mang. Tuh Neng aya 30 kula deui jugra ala Mang. Wah, garena kabeh ieu jelema teh yeuh. Jeung goreng hayam di Neng. Alah, si Kabiri aya 20 deui tu Mang. Pamang karunyaan amat cik Neng malah. Neng, urusan lauk emas jeung goreng hayam mamang mah teu bingung Neng. Ieu anu sarupa deuh musi Ibu Ramah Neng ge tuh geus asa lagrag jajan sung Neng. Geus teu raraos Neng Ibu Ramah Neng ge ngadenge kabar ieu teh yeuh. Neng teh kaceluk ka awun-awun
kakoncara kanjeng Ngapria neng bintang parawan di karesidenan ieu. Menak mana saudagar mana ti ayan ditarima ku neng. Neng tepan kaburuan oge tara ieu. Tong boro kaburuan sakola lagi dijajabkeun kana mobil neng. Ieu ku si beureum neng dititah ngantiran ka sawah. Sakit tu neng nyerina mamang teh neng. Mamang mah nunggu parita di neng. Apa payahan? Apa degelan? Mamang mah nunggu sok kumaha neng we ayeuna mah. Mamang kasohor ieu. Tukang bobok, tukang tarok. Tukang naon sagala. Mamang wani sok dititah ku neng. Di sagala ilmu aya di mamang. Ragu parung, cikonewa, cimande, serak, tanjakan, praja musti, batara sancang, batara karang, ilmu banyu pancasona, sapu angin, sapu hidup, sapu, sagala sapu naon ge aya di mamang. Ulah hianat ari jadi manusia mah mang. Ulah sok hianat kitu. Ditenggelan ulah mang. Ari dipaehan mah sumawona. Dedeh teuing mang. Mangkaning neng mah buru-buru ka sawah. Mang ge terang. Kaburuan ge tara neng mah mang. Mang, sanajan barjeng kitu poma ditenggelan atawa dipaehan. Sanajan neng tara ka sawah mang. Sirang kitu ge teu naon-naon. Neng daek nganteureun ka sawah. Ayah ya mah, neng, bias ke mang? Oh, mohon atuh, sok emang, gugahkeun. Mang, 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 oh siap mang sok, cuma neng, mang oke ku menang. Ayah naon neng? Eta gra alalau teh. Tuh jalannya di pipir leuit. Cuma neng, ibu disalin heula ieu mamang ye. Si sodang atuh jeung ah. Aduh ku aing ye. Tuh nya neng, paur ngaudangkeun helder mah. Langsung tetap. Ini jalan timurin, oi. Sudah dengar lauk lah. Mudah-mudahan ada menang lah. Obrol kasih si kisah gak ta, mah penget hidung kopiah berem.
Jadi aing capek kudu ngalahan lauk lah. Mudah-mudahan we lauk lah tong arala lah. Kok lauk teh. Aing rejetkeun yeuh. Dah, aing siap aing. Aing keur sia lauk dah. Rejet panjalah teh dah. Cuma beunang ieu mah dah. Dah, ku aing. Goblok teh sia. Aina sia tangkura. Ka aing sia goblok. Pan heula. Ah, sia. Mal meunang hiji geus sia tungur. Ya aing. Mamang, gera ala itu lauk teh. Kumuhun, Neng. Kalau ka cicing we di dieu si Mamang mah. Ieu, Neng, ngaleureuskeun jala di jajalan keuyeup tepi ka rampung. Mangga atuh, Neng. Mangga, Neng. Lah, si Kahmat jadi aing capek. Ayo lah, si Jalingur sia. Sok adipuk lah, tah kadarinya tah. Yus, montong arah supe atuh. Bisi di lombok kumpul berem. Aduh, badang ji, oi. Wah, neng bisa nempon. Tak ayo tah. Ayo lah, balor sia kadinya tah. Pisan lah jadi kudu aing ngolah lauk. Ini aduh tak nyeruput dah. Ah, kiwi bener dah. Tong arah sup dah mau asap kek dah lagi aku. Ayo tau kadarinya lah. Tong kadarinya lah. Ieu tinggal ieu geus beunang laukna ku Neng. Dasar kolot kapoe. Meunangkeun lauk hiji wae ge meni hese. Juk geura ala tuh hayam. Muhun Neng. Dang, candak ieu lauk. Muhun Neng. Punten Neng, mangga. Goblok teh. Ieu lauk make lalieun deuk deui. Oh, blok. Aing pasti ngelakan hayang. Aing ngelakan cok hayang lah. Aing dah itu atuh, di poin kita. Itu aing dah aing dah. Iya, oi. Kok lu tuh keluar? Iya, lebar. Aing kudu dibikin ke si baru malah. Cukup 20 nangis kajar lainnya. Sok sekarang itu ayam lalu empatan atulah. Kita tadinya dah tinggal lancar itu. Ah, ayo dah, ayo dah. Tinggal lancar, tinggal lancar. Tinggal lancar, ayo dah. Hei, siya goblok!
naon sih? Mang Karman. Ada mang, halus mang, sok sekali deh mang. Tang kain deh sih. Gawekeun pisan lah si Perum ya gara-gara nanti. Tin, ayo ngadu ayam teh. Ayo sok. Si Rembo mah hade hayamna ngajebredna ge euy. Oh, tulak ku aing minang di mandian. Man, itu ayah hayam Ratna Minarsi urang anterkeun yuk, sok bageun mere artos. Mana? Oh, itu. Ayo tuh. Ayo buru. Itu nih ngayam Ratna Mintarsi teh. Huh? Ya cekelan. Urang-urang tewak ayamna. Man, buru man. Tewak. Asok buru. Asok buru pisah tempat gugup ke siat teh. Kanon malawung. Itu di belah wetan, man. Ah, mul. Benang ya, mul. Benang. Kicing ya, gobok. Kalau, bawa kalau. Neng. Ya naon, Mang? Teu meunang ayam teh. Alah, piraku ai teu beunang mah, Mang. Tuh, Ratna Mintarsi. Yuk. Ce, punten. Mang, enggak Ujang. Ya naon? Ieu tadi hayam aya nu ngudag-ngudag. Ieu bilih bade dical atawa di pencit. Ya loh, kabeneran Ujang. Ku cici teh nuju di pilarian. Ya mah kolot teh, kolot kapoe geningan, kaelekeun ku budak. Mangga pedang pangnyenakeun. Muneng. Iya, Jang. Kanggo jajan. Duaan nya. Ya. Mun nuhun, Jang. Goblok teh sia. Meunang aing nguber-nguber laluncatan. Kutang kurak sia di barawa ka dieu sia. Iwat ka imah aing rajet sia suku sia goblok. Bapak ieu teh lah. Ning, ieu sanggup teh tos asal. Mungun ce. Sok atuh pangah hihi dan kerita kedap. Neng. Atuh nganteran tuangan mah ulah ku Neng. Kumang Karman we nya. Da kumaha gening ieu teh pamenta Mang Ahmad. Hoyong dianteran ku Neng. Neng, paning teh kaburan oge tara. Komo iya kedah ka sawah. Sumuhun ce, nak maha deui. Neng tengah teran ka sawah. Kemang Ahmad mal kersa tuang. Ce. Lajang kenalannya ku Ucu. Kayak Neng kadi deui. Neng bade dangdut seula. Mangga. Duh. Duduh teuing si Neng. Kaceluk ka aun-aun. Bentang parawan.
ayeuna kudu asruk-asrukan ka sawah. Cengit kia lauk mas, yang goreng ayam. Cok, ulah ngenah ting, cok, cano. Kersi Ahmad, ima ya. Ngadu jatuh si goblok tetap. Hayang lauk mas, yang goreng ayam segala. Cano, senat tutung atu, dah kersi bareng ya, cano. Ayam, benang, lauk macam lalinuk deh. Di ayam capek ya. Geningan jadi sih neng antara cak duh, ayam. Neng, pan biasa nage cek doh lamun ka sawah mah nyanak bobokoan uta ayah sokoan. Lima tuh emang. Piraku neng jalma sa model kieu nyandak bubuku nu teh sokoan. Aloh Karim, itu sinjang rereng nu pangsaena. Kado ti si ibu apan ka kota getara dipake neng sinjang eta mah. Boboko eta boboko ceker engke apana neng eta ceker hajat. Ngawinkan orang merenan muka dua kalina. Aloh Karim, neng, daguan, neng. Lompatan gitu. Itu si Neng Ratna Mintarsi. Kunaon sih Neng? Itu tingali si Neng Ratna Mintarsi betaikeun ulin ka sawah ai maneh. Innalillahi. Kasurupan jurig naon sih Neng? Siga nama kaabusan siluman belut. Lain meureuntin. Naon atuh? Kasurupan siluman keuyeup. Ah, irohmah. Itu lempang namanya singkaratip nenggelis.
kekuncara itu kudu lelempangan ke sawah sia teh goblok aman gadojak-dojak teh jadi aman goblok itu karunya si Neng ah Ahmad goblok sia teh Ahmad ai para Ahmad sia teh goblok Ahmad Ahmad ya siki saga sia teh goblok panggil ku aing hirang sia teh goblok teh sia timur sia angkurak sangina bangkit di sana ke aing teh aing teh jawara yeung Ahmad goblok pisan yeung rejet ku aing boncau tah sungur teh ngahina ke aing aing teh jawara ya Ahmad goblok pisan lah angkurak ka kemat Ahmad lah ngahina ka aing teh Ahmad seteh aing tinggalikeun sia goblok siang rucup kana operasi sia teh goblok Ahmad Ahmad aing eta si Neng teh kaceluk ka aun-aun kakoncara ka jaga pria eta bintang parawan dibesekeun ku sia goblok sia ku aing si Ahmad sia teh aing Ahmad kaget sapu aing panggil Ahmad goblok sia teh angkurak lah. Hirup ni kia-kia teing. Iraha batur siga urang. Duit 100.000. Sapoe batur mah teh hasil. Nah, ai dewe. 600.000 we sapoe. Hese-hese teing. Kemana cap? Sudah begitu. Yu aing teh di Cita Haji Hasan, kita ngababad kebon cau. Soalnya di kijin kandang ayam, ternyata kebon cau kumane babadan we kabeh capnya. Rong tepikeun ka Nyesa yeuh budogna yeuh. Babadan kebon cau cap, kadé ulah tepikeun ka Nyesa cenah datar we capnya. Tong cek Haji Hasan. Kadé mere duit cap. Naon ieu tangkal caur arungkad kieu boa-boa aya nu nuar ieu mah moal jauh sia ieu mah hei ka dieu mana ka dieu maneh anu nuar teh ah lain mang lain atuh ka sana ieu tah. Iya buktina. Ayo mang. Karman kan di cepeng lagi di mana? Tengah bohong kak kolot. Tengah bohong kak kolot. Bisa haya bedong. Ayo mang. Si Karman. Karman si Karman dah di cepeng nak kemana? Mana yang palakuna? Ayo mang. Kemana nya? Bisa bohong acan. Acan. Pantesan nggak bohong. Kadi yang siapa? Aku mal, hah? Aku tidak kan mulai kandungan mana kah yang sakit? Eling, sam, eling sebentar, gas. Ayo ngilu sih, ngilu. Tersaksi kita bukti. Ayo ngilu. Burung kata. Ayo jangan ngilu. Oh, mana emang? Oh, harta kau bantu. Oh, teteh. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Yuk. Aya naon ieu teh? Iya Pak Haji, pagawe ka Haji ka Cipta. Tanggal cau di babad anu kami. Astagfirullahalazim. Tanggal cau nu di mana, Mang? Eta nu di kebon, da kebon kami mangan sakitu-kitu na Pak Haji. Aduh. Bener sia teh kacap. Teu Haji. Hayu sia atuh naon atuh make jeung nuar-nuar sagala tangkal caun nu batur. Tah Pak Haji. Buktina ieu keur dicepeng ku si kecap. Ke. Eta mah bedog si Karman lain. Tah eta Haji. Bah eta kunaon? Abi teh kadetepan ku si Karman. Tapi sia nya anu nuar tangkal cauna. Henteu Haji. Nah atuh eta geningan. Henteu Haji. Ngaku lah. Enggak saya nama kieu Pak Haji. Dek si Karman, rek si kecap, sarua pagawe Pak Haji. Kami mah teu nyaho naon. Kami mah ngenta ganti rugi.
Astagfirullahaladzim. Cap, saya saksi ya. Kali itu buruk ganti helata, baju, salin. Barasur gitu. Semuanya, Pak Haji. Nggak siap ya, Mang. Mang Tong Hariwang, eta tangkal cau ku kami rek digantian. Jadi antos atuh Pak Haji nya. Oh. Sabab eta alaeun ngan hiji-hijina. Nyalah tangkal cau teh sabaraha digantian. Nya atuh ieu nitip Pak Haji. Oh sok ade. Mangga Pak Haji. Oh mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Oh, belau si berem dah. Iya. Si Neng itu. Hah, ya Andi aduran ku si Neng yuk. Mang. Tiren heula, Mang. Ieu pais tau emas tos dongkap. Mang. Setan! Nemalan si Ate goblok, babi! Nah, si Ate kabina-bina ting, si Ate babi! Si setan! Amar, nemalan si Ate goblok! Setan! Setan! Nemalan si Ate imar! Dogoan, ogoan, ogoan ting, si Ate goblok! Ahmad, saya tenang. Aduh, jadu jatuhin. Kami di goblok. Wah, ilah-ilah, saya telimu sakrut. Saya sikis agak. Saya Ahmad. Ahmad de malan, babi. Ah, itu jeneng. Aduh, Ahmad. Aduh, ayy. Ahmad de malan, setan. Setan. Thank you.
Ada kemana? Ayah terbaik. Ngelang di goblok deh. Edan di pagar ini. Pasang gendih di lah. Pagar saya. Goreng ayam nak, ya pai sok mas nak, ya lalap nak, sok mangga dituang. Neng,
Hatur nuhun, katarima dunya akhirat gelis. Anjeun mah gelis tu gemelis. Beunghar teu bebeunghareun. Coba mamang nu sakieu teu gaduhna. Saolah-olah mamang teh hiji pakir miskin. Kuhoyong kana paes lauk emas jeung goreng hayam. Kulantaran anjeun mah cukup ku didikan agama. Kudaek nganteranana ka mamang. Paes lauk emas aya. Goreng hayam aya. Nuhun gelis. Ana aya keneh kuhoyong mamang teh gelis. Hoyong naon deui, Mang? Kieu gelis. Ari mamang mah terbiasa tuang sasoranganan. Atuh mamang teh hoyong direncangan. Muhun mang mangga sawios dan neng kita can tuang ku neng direncangan. Bismillahirrahmanirrahim. Tampi gelis. Kamari tangkal cau aya anu ngababad. Ayeuna pager geus ruksak deui wae. Moal jauh ieu mah pasti si Kecap palakuna. Moal jauh. Nyaan nepi ka caroplok ieu. Aing disusul sia. Thank you.
Duh. Ieu balong. Asa cikene kamari di bersihan teh. Aduh, nyaan si kecap. Teu balik barang gawe teh. Manyen geus kalotor deui wae. Ah, boga pagawe teh ieu mah. Ji. Aji. Kamana aja, Ji? Ji. Ji, aya naon, Mang? Cik atuh Ji boga pagawe teh euy. Boga pagawe teh rada diwarah saeutik. Kamari tangkal cau di babad. Ayeuna pager anu kami nu di kebon diruksak. Da moal jauh pasti ku si kecap. Kehela. Nah jol nuduh ka si kecap wae teh. Da moal pireuk atuh Ji, kamari ge tangkal cau geus buktina ku si kecap. Pasti eta ge ku si kecap eueuh nu lian deui. Aduh si kecapnya pagawean geus nyeun teu hade deui wae. Nya nu matak jing kemah lamun neangan pagawe teh cik atuh interview heula asal mu asalna kumaha. Ulah main asupkeun. Yeuh, Mang. Dewek mah da teu hayang-hayang teu ngahaja-haja neangan pagawe, make jeung kudu interview sagala. Eta mah jelema datang ka dieu menta gawe. Nya ku dewek digawekeun. Nya da pagawena ngarugikeun batur atuh Ji. Geus ayeuna mah kieu emang. Pokona mah Mamang teu kudu nyaho, teu kudu naon. Perkara si kecap ku Mamah Haji kerek di warah. Ngan ayeuna mah Mamang perkara pager pokona nyaho beres deui. Perkara cau ku kami diberesan deui, dibere digantian tah jeung bibit-bibitna. Nya lain ku kitu nah Ji, eta teh cau teh alaeun isuk pageto. Lamun ayeuna melak deui ti awal da pasti lila deui atuh Ji. Heuh, geus lah. Pokona mah kieu we. Mamang mah nyahona pager nyaho beres deui, nangtung deui, eta tangkal cau ku kami diberesan, bibitna dibikeun, cauna ge dibikeun. Geus ayeuna mah teu kudu loba riweuh lah. Mama Haji rek ngawaras si kecap. Kecap! Kecap! Kedis ya! Hei! Ngerakeun sia. Dewek teh sodagar ya. Warah Haji. Tuman boga pagawe teh. Tapi ra kami mah boga kebon gengan sacang kewok. Cik atu bersaing teh secara sehat. Ulah sok megatkeun ti korobatur. Tuman. Lain teh heh. Hayu sia kunaon? Ngerakeun pisan hirup teh. Hayu naon? Lain aya naon sia. Ae ngerakeun pisan sia mah hirup teh. Yeuh, cikene eta tadi isuk-isuk tangkal cau nu batur dirarad ku sia. Bieu eta bieu si Mang Jajangna datang deui ka dewek. Datang deui ka Mama pajarkeun teh cenah eta pager dirusak ku sia. Ae. Nah, ngerakeun pisan sia teh hirup teh. Henteu duluan. Henteu kumaha sia? Eta buktina geuningan si Mang Jajang datang ka dieu. Si Karman meureunan. Eueuh. Si Karman. Dina ieu mah eueuh si Karman teu dicaritakeun. Teu dibejakeun si Jajang oge. Ngomongna mah kumaneh? Maneh. Tah nu minang disebutkeun ku si Mang Jajang mah. Ae na sia teh nya meni ngeselkeun pisan hirup teh di kadek sia geuranya ieu ku aing. Ae kadon leweh deui geuranya. Lain nabi dunungan. Ku saha tuh? Ai lain ku sia mah. Ai. Gebog jauh ku si Karman. Allah. Dewek teh hayang nyaho. Pokona mah tadi si Mang Jang nyaritana ku sia. Da sidik geuningan bedog oge aya di sia. Ai. Yeuh, dengekeun sia kecap. Dewek teh yeuh jelema pangbeungharna di dieu. Dewek sodagar. Nah, ari sia kalakuan teh bet ngerakeun. Tira ku dewek ditagih ku batur. Dipenta ngabenerkeun pager. Nu bener we atuh sia. Ai sok ayeuna mah teu hayang nyaho. Pokona sia indit ayeuna keneh benerkeun itu pager. Sok buru. Ai nyana. Keun ieu mah jukut mah ku dewek lah. Nah, hateuing.
Sok-sok guru. Nyau kieu mah mending jadi balik we. Naon nuturkeun ka Hayang Sikarman? Nasib, nasib. Pegawai yang anyar menang meuli di kota. Jang si Sojon, iya mah pasti atohun atuh si Sojon. Pasti atohun pisan iya mah. Eh si Karman uwe, siya. Bisa ya si Karman iya mah. Irpenra. Barangatan panjenengan trak-trak-trak-trak aye. Aye, ayo. Ora ana mutusaken kang jiwa raga nira. Aja bakaulah. Kadar si Ahmad. Digip up ku aye. Mialah ibu ulu nadira. Si Sojan boga wayang anyar, pasti mau cerik deh. Indung nang mau rudut deh. Ugurang benang jatah. Aduh, si Karman ya mah. Power, ah. Kang, punten Kang. Man, di mana man, oi? Mulih di kota, Kang. Eta mawa naon eta? Ieu mah obat Kang pahit, akang mah meresep. Cik ningali atuh. Entong, Kang. Ningali ka dia atuh. Entong, Kang. Man, man ka dia man. Entong, Kang. Cik ka dia menta man, urang. Pahit ieu mah, Kang. Kang pahit. Man, eta ka dia man. Man, menta man. Man. Ulah, ieu mah jadi ojol, Kang. Man, menta man. Hei. Duh, yo. Pagawean si kecap. Wayah kieu domba cani paraban kene. Terus kalaparan ye domba. Duh, komo ye sidawala ye. Dagu hanya kurang mana bere parah bayu nak. Yo, dah wala, kermane yo. Alam atau kalem. Semangat mana? Cenggede, heh, bung mana? Kade tong lengan urang ah, tuang. Ah, lebar ya. Cicing mana? Ini mah kursi dawala. Oke, mana mah ngin tak kasih kecap. Bagoy, itu wayang aing. Eta wayang jadi kemana, ui? Dusya bangit, ya. Man! Gusti, kita belum balik. Man! Dusya berenang ngingki ke jalan sawah, aduh. Hampurah ini papasangan awu hiji, awu akbar. Punten karuhun, nukasuhun, amit ampun, yung paralun. Agungna ieu kawujud wayang anu aya di dieu. Aduh, eta aisian nanaonan, Karman. Mursidik tata sia dulu. Mursidik, mursidik, musyrik meureunan dunungan. Aeh heuh. Tah eta pokona mah. Teu meunang sia, naon sia teh nyembah-nyembah acong-acongan kana wayang sagala.
Ente ah, ayah naon dunungan. Eh, lain ayah naon, ayah naon. Sok-sok, kita kusia geras susulan si kecap ta. Pagawe nu sejen geus aya di geus araya di imah geus ngadaragoan urang rapat teh. Sumuhun. Heuh sok-sok guru. Di mana si kecapna? Eh atuh bae jeung nanyakeun ka dewek, teangan ka itu. Geus dikumpulkeun teh. Heuh geus dikumpulkeun. Di ditu di imah kabeh geus ngadaragoan. Siap lah dunungan. Heuh sok atuh guru. Waduh. Assalamualaikum. Arek ka mana teteh? Pan rek neuneuh wayang geuna. Oh, sok-sok. Buru-buru. Assalamualaikum. Salam. Wah, iya. Berita orang hilang, iya. Berita orang hilang. Jika Anda yang menemukan seorang nenek-nenek kira-kira berumur 70 tahun memakai sandal capit berwarna hijau, memakai kemeja warna kuning, jika ada yang menemukan, kami sekenjap keluarga mengucapkan top merek dibikin di sini ini rewek maaf sebut liur berita teh ya pai sabah tere panen rewek yo kalapa geus arah mucu itu geus tere panen oge tapi nah dipikir-pikirku dewe dipikir-pikir dirasa-rasa kurang kumaha dewe kasih Ratna mintar sih sawah boga gawe eukeur kasep mangis tuh kudu diomongkeun deh kak ah sedik pangkasepna dewe di kampung ieu mah sanggeus budak si lurah itu tuh si lurah tere tapi si Ratna mintar sih keukeuh mungen wae ka dewek keukeuh nolak yang gara-gara si Karman tah si tulanyoh teh duh aing dipikir-pikir mah ka dewek teh tuh goreng-goreng teuing didik sampai awak hade awak jangkung ngarempeyeng koneng-koneng tapi nah si Ratna mintar sih bet muai ka dewek aduh ayo bener teu kabeh bisa ku harta sagala boga ge tengah jamin bakal bisa mawa bagja nyata anak cinta tebeli tebisa dibeli ku harta Ratna mintar sih Ratna mintar sih kembang ros dewek duh kembang ros beureum dewek Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tah, gini ngan datang. Is komplit ya di kieu mah. Sesuai di mana? Heh, cap. Ai siap poho? Aduh, aluh cap mani cap euy. Coba eta geus taun-taun gawe di dieu poho keneh wae. Eh, stil itu ti mimiti. Itu. Waalaikumsalam. Tah, geuning geus datang si kecap kieu. Komplit aya kieu mah. Tah, bae bener sak. Diuk nya. Ayeuna mah geus datang ka rumpleut. Kami aya sababaraha hal anu rek ditepikeun ka maraneh. Ari dibejakeun hiji-hiji ka kabeh pagawe mah da moal ka waktuan. Sabab pan loba pisan pagawe teh. Keun wae nu sejen masihna digarawe di sawah. Nya. Taina maraneh pangna dititah ka darieu, itung-itung ngawakilan pagawe nu sejen. Ari anu rek ditepikeun teh kieu. Anak kami si Neng Ratna Mintarsih teh ayeuna geus teu beunang dicarek pisan. Keukeuh wae eta hayang nganteuran ka si Ahmad. Bener kitu mah? Kumuhun renungan. Geus teu bisa dicarek. Teu kusaha keukeuh wae. Tah ayeuna kami rek nanya ka maraneh. Itung-itung ngawakilan karyawan nu sejen, pagawe nu sejen. Cik ceuk maraneh. Satujuh henteu. Lamun Neng Ratna Mintarsih dikawinkeun ka si Ahmad. Cik, Edo. Henteu dunungan. Henteu. Hayu cek maneh onah. Henteu dunungan. Cik, cek ilaing. Pep. 1 juta. Ah, henteu dunungan, henteu. Henteu. Tah. Cik silaing, kecap. 1 juta henteu lamun Ratna Mintarsih dikawinkeun ka si Ahmad. Henteu dunungan, henteu. Teu satuju. Kumaha? Henteu teu satuju. Edo. Ke pas rapat, Omat, lamun Haji Hasan ngomong satuju atau henteu eta si Neng kawin jeung si Ahmad, cedoh kudu ngomong teu satuju nya. Lamun ngomong satuju, kumangkar man yeuh dibabadke sendal cedoh. Awas udah ngomong satuju. Atuh mohon. Ampun, Mang. Awas, mun ngomong satuju. Mohon. Mun satuju, Mang. Alus. Pol eta mah. Cok itu geura Sapri. Cona, engke pas rapat, Poma ulah ngomong satuju lamun si Neng rek dikawinkeun jeung si Ahmad. Mohon, Mang. Awas ya, lamun ngomong satuju kuaing di goreng maka cetakan Saroja. Lain mama. Pep. Engke pas rapat, Omat. Maneh ulah ngomong satuju. Lamun maneh ngomong satuju, kuaing di kadek. Sok kuaing di paehan make gunting kuku. Mohon, Mang. Moal nyarios satuju moal. Awas ya, lamun maneh ngomong satuju si Neng kawin jeung si Ahmad. Kadek wae. Ampun Mang, ampun. Ulah dikadek Mang, ulah. Alus. Ampun.
Cap. Aya naon, Man? Cap. Ieu aing rek ngawal si Neng. Nya, nganteran. Ku aing dikawal we terus. Tah, sajabana aing ngawal, di imah teh rek aya rapat, Cap. Rapat naon? Kieu, Cap. Ari Haji Hasan teh keur bingung. Neng Yosi Neng teu tiasa diwagel eta nganteran we ka sawah. Ayeuna teh Haji Hasan teh nunggu kaputusan satuju atau henteuna ti sakabeh pagawe. Apa si Neng teh eureuk dikawinkeun ka si Ahmad da ka si Ganas Beureum eta ta ka si Careuh? Apa kumaha hadena Cap? Kumargi eta si Neng teh hayang hoye nganteuran teu tiasa diwagel Cap. Pasti ieu Haji Hasan teh nanya ka pagawe. Lamun pagawe loba nu satuju, Haji Hasan rek ngawinkeun si Neng jeung si Ahmad. Satuju dikawinkeun nya nu satuju manehna. Lamun misalkan loba nu teu satuju, nya insyaallah meureunan moal satuju. Tah kieu Cap. Lamun maneh ngomong satuju, sia ku aing dikadek. Kudu teu satuju we. Bisa teu maneh kos kitu Cap? Bisa wae, Man. Tapi pamajikan can dikiriman. Budak pandek pesantren. Katambah bangsa loge. Can di desel-desel acan. Arti meureun Man. Gampang Cap masalah eta mah lah. Nah, sia teh wani-wani teuing ka aing teh atuh jeung naon maksudna eta teh? Sia ku aing dikadek sia kecap. Ah, kitu mah geus mending bejakeun. Ulah Cap. Ulah satuju we pokona mah. Geus lah gampang pokona perkawis sogok menyogok suap menyuap gampang eta mah nya. Pokona engke dibere eta jatah di singko harita ku aing dibikeun dibagi dua. Heuh. Eta anu tipanaib ge ku aing dibagikeun we ka maneh. Ah, kitu atuh Mang. Heuh pokona ulah satuju Cap nya. Heuh pokona engke lamun pas rapat ulah satuju we pokona mah. Teguan, aing rek ngasah heula bedog jeuh. Aing rek dikadek si Beureum tah. Waduh. Jadi maraneh kabeh teu satuju mun Ratna Mintarsih dikawinkeun ka si Ahmad. Mana ieu ceuk ieu? Teu satuju dunungan. Teu satuju pisan atuh kecuap aku ketaku di macul atuh. Heug. Ceuk maraneh teu satuju kabeh. Tapi da anger euy. Man, omongan. Kaputusan teh kabeh sagala rupa ge aya di si ibu panyaos sorangan. Jadi si ibu jeung kami mah geus sapuk budak teh rek dikawinkeun bae. Dari diantepkeun mah lila-lila kumaha atuh. Pan sarerea ge geus nyaho budak teh ulin kaburuan ge tara. Heuh, komo ieu nganteuran ka sawah tapi da dalah di kumaha. Kami ge geus teu bisa kumaha nyang hareupan masalah dieu mah. Keukeuh, kami jeung si ibu mah satuju budak teh rek dikawinkeun bae. Gusti, aduh. Sakitu ti kami mah. Nah, make cerik segala atuh sia teh. Kus aing atuh lalaki ye. Teu tega aing sabenerna mah neng leuh kok. Kecap asa make cerik segala atuh aing. Cerik segala atuh sing tegar, sia teh sing tegar, teh si neng teh rek dikawinkeun ajak jeung kuli macur. Nah, maka cara riksa gala aing mah alah aing gusti. Kudu cari rik segala eta mah aing. Si Neng rek dikawinkeun FSPR pisan kudu lalewe lah.
Nah, kok si aing aduh kuat, aduh Neng. Mesti Neng nek dikawinkan. Aduh, aing mah gusti, aduh kesabaning eta ibarat bumi jeung langit. Bentang parawan putri raja itu kudu kawin ena jeung kuli macul. Aing mah ibarat piit ngendeg-ngendeg kasir jog-jog ngajul buah lawa gusti cineng. Cineng kudu kawin. Aing mah teh jeung si Ahmada secara beureum. Aing mah menang segar goblok. Si Ate menang banyak. Aing mah aduh emas mah atuh lawana lain tambaga. Aduh Ahmad si Ate piraku kadu kudu ngalawan bonteng gusti. Ah jeung kudu lalewe sagala. Aduh kudu kuat kos aing neng. Ah nya neng aing teh aing mah aing teh ka maneh teh neng ibarat kalancik sorangan neng geus dianggap keluarga. Dedega neng sodagar pirang-pirang sodagar ge loba atuh neng enak kawin kudu kawin jeung si Ahmad di alo. Gusti nu salarea atuh da gusti nu agung mah piraku keur si agung hungkul yeuh keur kabehan atuh ya alo gusti keur kabehan. Wah, saing mana mesti lagu. Eh, Gan. Gan. Eh, naon teh dengar Allahu Akbar. Wah, Gan. Ai. Cerik sia teh. Jawara leweh. Aduh, ngerakeun pisan maneh Maman. Itu nah jawara pecelik cagak. Mana wae cempet sampai beja tuh. Ah, nah ieu geus eta geuning naon ceramai kitu sia teh. Ka peureumpeunan juragan eta kumaha le. Jawara curik ngarak. Teu aing mun naon mun cecelik cagak. Geus lah. Geus aya nama kieu we. Geuwat susulan si Ahmad. Urang kawinkeun lah sakalian jeung si Ratna Mintarsih teh. Tuasa gan teu kudu kawin jeung si Beureum lah aing. Heuh, hayu tuasa mah tuasa kabeh oge, sarerea ge. Hayu geus kudu dikumahakeun deui atuh. Dua nana geus pada hayang. Si Neng jadi hese dicarek. Hayu we nganteuran. Sasasa geus buru-buru. Udah beja-beja cerik gan. Moal. Kan paling geus si Ibu hungkul nu nyaho. Mun atuh. Sasasa buru-buru ka itu geura susulan. Aduh, poe. So, montong leweh wae atuh. Ai si Karman jawara leweh nyerakun. Kumaha keneng namun diculik ku sanekala pan kumangkar mandi jagaan
sabar nenengnya, luput neneng. Ih, atuh mang, moal. Moal enak naon. Iwanu, soleh iman,
kena mang. Siapa makan nanya goblok kisnya aing ker aral teh. Tapi berusaha gedungan. Oh ya kieu sarek kene kok ngeuna kieu tibra menya. Ora ngira ngaku payan euy. Mun geus sarek aja sia bawa. Nungan nama, widai bager, malu. Jui, yuk kodam gajila yuk. Kamang Ahmad. Naon? Neng bade nganteran Kamang Ahmad. Aing mah mending nganteran hayo wae nganteran. Cik atuh ulah kumaneh nganteran teh. Ku pagawe gerang nganteran mah. Pan loba meureun nu gawe teh. Punten, Pak. Sanes neng kumawantun kana janten sepuh. Ngan abi mah teu wasa ninggal nu damel. Tetuang teu setuju dinten. Damun teku eneng di anteran Mang Ahmad teh mau persatuan. Geus kadieukeun eta bobokona kadieukeun. Biasana ge ku si Karman atuh nganteran teh. Sakali deui punten, Pak. Teh anyar baju teh geus disisih deui. Aya ku kitu nanya pira ditanya oge. Tapi ka digulat urang duh. Keur gawe eta teh. Sama digulat. Leutang teh ngarasa kurang.
ngalir ah. Apa enggak, Neng? Baring nganteran? Mohon, ada. Bahaya ini. Si Neng nganteran. Mau terjauh si Karman pasti ngawal ini, Mak. Bahaya sama yang panggil yang kabur, Mak. Bicara nana, ku mahal lebih kudu nana Gusti. Si Neng mah nyiksa kanu jadi kolot. Ku naon Neng teh ngan humar bungu ayat. Ratna mintar sih, Kang. Alusna ya si Ahmad teta. Ah, saya nama dungan. Paehan we ngi si Ahmadna ku Karman ye. Eta naon eta? Es. Eta. Naon ye? Nah, eta kongkorong aya didinya batu ali aya didinya. Iye dungan cerita nama. Wayang teh geus dibikeun. Terus? Iye batu ali pan geus jadi hak milik deui lamun wayang geus dibikeun. Ah iya pan ayah kena hiji deh. Apaan mah HP hiji cik si Ojon tapi warang kaabikin ima mah HP cina. Oke isuk dibikin deh. Janjinya isukan. Isi dibikin isukan asli mah asli pisan. Awas ya ulah tuh dibikin ya isukan ya. Dan si dibikin itu pasangannya hiji. Ngan dewek ayam rek ditanyakan kemana. Nah eta batu ali bet ayah didinya. Iraha dewek mikin kemana. Tuh ingat tuh nama renan namun kodam nanti cocok. Mah balik deh ke dunungan. Ah liur tenangun batu ali segala. Si Karmannya. Hei, Karman! Hei, daguan sih ya! Hei, iya orang badang nih. Mang? Paling mana, Mang?
Dedeh teuing. Ieu nu geulis rata mintarsi. Nepi ka teu bisa dicari. Kumaha urang teh atuh ieu teh? Duka atuh, Kang. Si geulis teh menitos teu tiasa dicarek pisan. Dedeh teuing ieu nu geulis Nyimas Mintarsi. Nepi ka teu bisa dicarek pisan. Kumaha nyare atanana? Heudak ku sabab Akang ge bingung. Teu bisa nyarek ka nu geulis teh. Majar meneng-meneng raya tinira. Atinira majar meneng-meneng layar tinira. Atinira satria tandang batara. Nang-nang ganeng atuh Karman. Nyaho dewek teker bingung ye. Ah, Karman mah aya-aya wae. Leng-leng resmi kasapisan awak Sulin Raya Katon Pawarsa. Dung neng neng. Gak neng si goblok. Siap. Nah, jatuh keluarnya. Dulu motek. Siap. Siasat ngadat. Hei. Hai, hai. Awas ya nya. Goblok teh. Pusing aing mah. Pusing. Dasar si Karman teh jelema geo. Pusing ye. Kunaon Akang ieu? Si Karman atuh da. Tah. Nyaho jelema teh keur walieur kieu parusing sagala. Si Karman dia keun hayang urang. Wayang mana teh? Mana yang wayang John? Di mana? Di situ aya wayang loba. Di mana di situ teh? Ayo gerak. Oh, iyo John bisa jadi wayang tak? Ini betul kelak diukra di juga kelak. Ini yo kemangkarman yo. Wanya nak kita bisa jadi wayang. Syak si cicing ngalikun. Iya nya. Maka lebih kan? Cui gak apa? Eh lah kode itu. Oh dikun. Nah dikun. Syap. Aduh oi. Ayo kok iya. Nah iya John. Syut. Kan lah buk nanya, cantalian ya. Kurang ayang-ayang nu asli. Wayang usaha. Urang. Iyo we geus ieu sok cepeng ida, cepeng ala cepeng ieu dah. Wayang nu asli. Tah ieu tinggal ku aing jeungkeun deui ieu na pamajikanna, da si eta mah wayang na pamajikanna loba. Si ieu we ieu. Kang. Kieu we atuh ayeuna mah. Kumaha. Si geulis teh hajeun teuing kawin isuk pegat sore. Urang pikahkeun we. Da lamun dicarekan mah bisi kumaha onam. Jaba budak teh awewe hiji-hijina. Heuh deui nya. Sumuhun Neng. Tapi ari ceuk Akang mah mending kieu ayeuna mah nya. Urang nyieun surat bikin ka petugas kantor urusan agama. Kieu ya. Eta budak teh bogoheun pisan karatna Mintarsi. Jeung sok mineng nyuratan, Pak. Nya. Nya sabenerna mah Akang ge geus satuju pisan ka eta budak teh. Kahiji budak ngora, kadua beunghar, katiluna geus jadi haji deui. Nya. Tapi ari budakna embungeun mah kumaha?
gini neng, apan anu baris ngawinkeun teh meureun petugas PKUA panaib teh nya. Ayo nama jieunkeun surat weh keur manehanana nya, tulisan penting kudu datang ka dieu kitu. Oh kitu nya, kaya tuh orang damalkeun heula nya Kang nya. Ya sok. Ngali pun tak ada, mama yang mati ya John. Cao ngeren mana? Bang lihat mukok dah. Mana sih hak? Tim, hendai non mana? Aing mah yang jadi profesor, adi mana? Aing mah yang jadi hajasan, sahajasan. Meh loba duit, tapi medit. Jadi ngali pun ramai jadi. Mungkin kembali lah menurut saya kita orang yang lain itu tak. Bang. Syakarman menyakur kajasan. Mah balik aing mah ah. Cerekan ku dunungan euy. Tah, Kang. Ieu amplop mah teh tos aya eusian serat sareng artos 500. Oh nya nya nya. Karman. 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 Naon? Kadieu. Kadieu. Mung cen dicarekan. Moal. Lu tadi manggus we. Mung siun. Ka dia sakedeung ieu aya perlu ye. Alim, duitan. Astagfirullahalazim, naha si Karman nya? Aya ieu mah aya duitan. Ya kitu, sabaraha? Nya, mojeuh lah 100 jang maneh. Oke, beres. Ari kana duit mah si eta mah daek wae. Keun nuyos, da kitu adatna ti dituna. Gan, ampun Gan. Naon ampun. Tadi mah wayang Gan asli. Sok kade. Mung asih dicarekan. Moal. Ayeuna mah moal, janji. Mama janji. Mau dicarekan abi Gan. Allahu Akbar naha si Karmannya. Yeuh, barina ge yeuh tah. Ieu kopeah maneh tah tadi sok pake. Da pantes maneh teh make kopeah teh. Wah, bener ieu teh kan jimat ieu teh. Harusnya ieu teh. Kitu aing kitu mah rada pantes maneh teh leuwih. Oke, poho mah nyawa wayang. Nyawa wayang wae de nya. Sesuk kade. Mun atuh gan. Tok diuk tadi dinya. Naon juragan ieu teh? Ieu mang euy. Dewek aya pancen keur maneh. Maneh kudu nepikeun ieu surat ka kantor urusan agama. Kapan naib juragan? Tah, eta geuning maneh calak amat. Enggak. Kapan sok ka dieu panaib mah? Heeh, jadi kieu man. Kala sok ka dieu kumaha? Ih, sok ka dieu gan. Sok nanyakeun wae Ratna Mintarsih, pan ditolak wae ku si ibu cedah wae balik, karek nepi gerbang cedah balik. Nya, aneh eta teh mah. Henteu, ardi teh tah balik mah, Kang. Tapi dah. Ari Ratna nambungun mah kumaha? Oh, ditolak ku Ratna Mintarsih. Ku si geulis. Heh, da teh kitu mah teh naon? Mending abi kan hideung teh mending. Ah, tepu gue we itu mah. Tara yang teuing. Ah. Geus kieu mah. Maneh ku kami ditugaskeun nepikeun ieu surat ka eta naib. Nya. Bejakeun penting kudu datang ka dieu. Bejakeun ieu surat ti Mama Haji.
bisa beres kan di surat tepi. Terus buruh. Nah iraha ayah buruh masak sosok buruh-buruh init-init bikin buruh kan ayuna kan ayuna nah hampir aku minggu harap iya kan deh naon doi deh budaknya nyeri bedeng di mah terus dewek kudu kumaha mun budak ilahin nyeri bedeng coba di kenteng bocor kan Allahu Akbar mahanya se- sok balik buru ini. Pak majikan diberi deui kan. Teu hayang nyaho urusan ilaing. Sok ini buru. Teu bisa kasbon. Eueuh. Sok ini. Ah, buru-buru ieu teh. Aeh naha? Naon deui balik deui? Hayang tinggal deui. Pan teh menanggarang bangkrut teh lain. Nah, hanya. Sok beres. Kumaha sia? Nah, hanya. Lain ai si Karman menikah sebelumnya. Danatil wakul dilna. Paling mana, Ma? Kita bajri ajmala padola. Ma? Tu adipil hawakimu doila. Bang Ahmad, Duh, paling mana? Ma? Kenyana, gelis lir bulan purnama jadi buah ati anami dede kabina-bina. Munsemut kana kodar di mana, Ma? Tinantos anatesa Mang Karman, bantuan atuh, Ma? Bodoh masih kasobat bodoh mut ke nasib jeung kodar. Kabodo. Kabodo. Ma? Pali mana, Ma? Duh, Neng. Gening tenyana. Gelis lir bulan purnama. Jadi buah ati ana ni dede kabina bina muntemut kana kodar tinantos ana desa nah, sorana si beureum teh lah alah aduh masing kasubah didenge-denge mah euy meunah oh geus si beureum sorana nasib jeung kodar pali mana mang mang deudeuh teuing sigah nama si mamang teh buguh ka Neng dina sindiran nama Neng-neng bae ngan meureun si mamang teh ngarasa tenggang pedah Neng jami gaduh jami aya mang dunia teh geuning sapertos impian kagungan truk 20 asa nya kagungan mobil kol 20 asa nya da geuning eta mah sakabeh lagi ngimpi ari gurinjal teh pas udang tabu genep. Gusti teu aya pelek hiji-hiji acan. Tah mang, jami ge sapertos kitu. Ulah asa ning loba ku harta. Asa aing wara keneh. Teu inget we kana maot teh. Nyameureunan karena kurang karo ibadahna teh ya. Ieu aing teu deungeun. Keun we jami sapertos kitu mah. Jalmi nu kitu teh sami pisan sareng eta ngimpi harta disodakohkeun
asalnya masihkeun amal jariah ge asalnya sagala asalnya tapi tempo maot teu aya sagurindel-gurindel acan faratole babunya wa intola umruhu wanala minadunya sururun wa anama kabani manabunya nahu fa aku mahu falamas tawa makut banahu fahadama. Danatil wa kodilnat kikal bajri ajmala padola ku adipil hawaki mudolila duh neng gening tenyana gelis lir bulan purnama jadi buah ati anami dede kabina bina munte emut kana kodar tinantos anate sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeng kodar. Ini eta si Mang Ahmad teh. Hayu atuh mang urang kasaung gera tuang. Yeah.
mah enggak. Itu seharus si bapak geram ulang. Si bapak tos amek-amekan. Oh, muna tuh. Sok we mang odang ti payun. Muneng. Mang, neng ti payun ya? Enggak, neng. Duh, gelis. Anjir mah gelis, tugu melis. Benghar, tebe benghar. Kudae, kantoran anak sama mang. Tapi gak asuk-asuk, halo, gelis gak apa itu mama. Sing dipaparin kasabara, kata wakala. Sarang manfaat ilmu, dunia senarang aja. Di mana? Rek kikituan wae maneh teh. Geus, disamet ayeuna montong sok untar anter deui. Naon kahayang maneh dicumponan ku aing? Sok-sok kaitu. Ajedog sia di kamar. Montong kaluar-luar deui. Kawin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadek, kadek, kalbat, kalbat. Aduh, sehat, sehat. Alhamdulillah. Eh, terus di orang calik ya, Chan? Siap. Sok, calik. Wah, jadi ye, ye kawin ye. Sebab, sabar kali dewek geus nyuratan. Sigana cunuk waktu ningang kana mangsa ieu mah ieu. Hayang rendah duh. Iye abi teh Panaim. Di piwarang ku Mama Haji, piwarang nyangakeun surat ka Panaim. Mangga atuh diawas heula. Awas nya. Mangga. Kahatur.